teman set. Nah benar teman-teman, kerek hiji teman-teman kurang wae nya benar teman-teman, benang teh iya nah. Gitulah. Halo teman-teman, ayeuna urang rek ngobor deui teman-teman. Mudah-mudahan cing ulah aya naonnya. Kamari urang sempat ningali aya penampakan kuat kurewas. Aya mah sugan nanaon lah. Doakeun teman-teman. Urang ieu rek ngalakukeun ngobor part 2 teman-teman. Yuk gaskeun ah. Pokoknya mah ikuti terus ya channel ieu. Nah, teman-teman, ayeuna urang langsung terjun ke sawahna. Langsung ieu pokoknya mah ikuti terus ya teman-teman. Mudah-mudahan urang cing ulah aya nanaon kos kamari lah. Ya terewas orangnya iya ngawani-wanikeun sorangan pada orang terada sieun rada luas tapi baiklah hitung-hitung resepan hiburan teman-teman. Bukan papanggih deui. Ulah ah sieun. Basah atuh. Ini aja gini. Tuh teman-teman, alat lagi kuat kumawa arit. Padahal lain ngarit ieu teh. Bade ngalabelut tapi ngalana mawa arit. Suasanana keur gede angin. Biasana mun keur gede angin mah sok rada hese belut teh keluarna tapi urang cobaan lah we lah. Sugan aya milik mah teu apa. Bakal nyamut eta. Jeung ieu urang ayeuna bari ngurak deui kos kamari biasa. Tuh. Iya, penemuan liang pertama teman-teman, lubang pertama. Itu aja bisa. Oke, Kak tijak kan. Iya teman-teman. Tadi. Kumaha? Tadi. Acan. Ada mah saroba nu ngobor banyak. Terima da eueuh. Jarang gitu. Eta mah nanya terus jarang sih tadi. Heeh. Diulaheun cenah. Belut gimana belut? Sok pancong. Balik. Gegep atuh. Gegep Pak. Nah, teman-teman eta aya tuh tingkat gegarapakan. Urang rewas teman-teman, sugan teh aya orai gitu, aya pek ditinggali belut. Terus gegarapakan anjing kaget pisan. Cing mana? Iya mana eta teh? Gegep dia. Ya super dili. Ih gegep nang aku. Iya belut mah iya goblok iya. Iya gegep sok. Gegep betul. Ah, iya. Boleh. Aduh, murah ya gegep. Nah, iya teman-teman, tah ieu aya belutan teman-teman. Set. Nah, benar teman-teman. Kerek hiji teman-teman. Belut pertama teman-teman. Iya kuat ngarewaaskeun ciga orai kuat ku ciprasan reuwas orang teman-teman kaget efek ketinggalan belut. Cewek mana? Nah teman-teman ayeuna urang ieu ngasupkeunna nama kanu kompan rada kemana mau kencreng ku sabab ku ngalancar wae anak kanu ieu kanu kompan teman-teman tuh dasupkeun set. Nah. Mau ngencar itu teh? Teman-teman iya aya belut di dieu urang ieu kapolong Gagaskeun nih. Ieu teh nyeblukna ku urang wae nya. Beunang teman-teman, beunang teh. Ieu naon Hese euy. moal. Simpen. Tenang. Pas. Bener. Menang 2 teman-teman. Barusan dia tuh ketinggali kan? Bisa bojah kowe tahu. Yuk, cari lagi teman-teman. Ya, kerek anyar ieu teman-teman, kerek anyarna teh ngangler, pasti bakal loba teman-teman. Terus itu. Kapan dia kurang dihanapun tuh. Orang-orang nuduhkeun teh ngadon reuwas. Serba bengkok krodoknya.
ke Karawin bang. Di sini loba bang dia bang. Ya isu pastinya di angler ini. Merada peuting bakal leuwih aya deui bang gitu bang. Keluar. Udah lingga kali ya. Heeh. Agok ieu beres geus sana kotak. Heeh. Nah teman-teman, iya ya boleh teman-teman. Ada teman saya yang ngagorowan yang mau manggil. Nah iya ya belut di dia. Nah iya teman-teman, iya aya belut teman-teman tapi langsung bacok teman-teman tuh. Anjing. Astagfirullah. Mana nih? Batu mah dibacok teh langsung dicokot. Mana dibacok langsung teh dicokot. Ngeri aya lentah. Moal sok. Aya eueuh beunang teh. Ah iya teman-teman. Gagal di wae mah. Hayang pembuktian make arit tapi dibacok tapi mung mawa aing aneh wae. Geus mending ku gegepnya. Aduh aing mah. Lompat tere. Geus 2 kali teh beunang teman-teman. Malah geus 3 kali ieu teh. Tapi can benang-benang deui wae ieu. Ieu banget aing kulim. Tuh, banget teh kulimis. Benang teh ceret teh kabatir ka urang. Aduh, teman-teman, aduh aku mah bingung dah sama orang kayak gini teh. Hah? Eta teh beunang. Benang? Udah sakiru atuh. Berarti mah langsung dicokot, Bang. Da caina apa yuk? Mun teu ieu mah. Iya, bacok anjing. Ini. Sosok keren. Ini teman-teman, ada belut lagi teman-teman, kayaknya bakal langsung digegep gitu soalnya begitu benang. Tuh teman-teman, di kieu mah langsung benang teman-teman tuh. Langsung diasupkan ke kompan teman-teman. Sini ada, Bang. Sok. Lup. Tuh teman-teman, langsung diasupkan ke kompan teman-teman. Wang neani teman-teman pasti loba aja. Rada teliti neangana. Iya, jauh ini. Iya rada daet nu. Bieu aya sali. Hah? Bieu ge anjing beunang. Kabacok pisan. Teman-teman geus gagal seberapa kali teman-teman. Lucu ngabacokna aduh kot ku cipras pisan ciga ombak banyu asa ciga gunung Merapi teman-teman. Aku juga kaget teman-teman. Aduh teman-teman, benar kan apa kata saya tadi pernah bilang bahwa apa karena amun gede angin kieu pasti belut rada hese keluar soalnya teuing kunaon da mitosna kitu cenah mah. Soalnya gigi kerek menang sabaraha biji belut sama menang lobating teman-teman. Tapi baiklah pantang menyerah, kita mah selalu tayangan sampai dapat banyak. Sama menang sapiring wae mah tayangan. Aduh, astagfirullahaladzim. Kelabu teman-teman, rewas. Nah teman-teman, enak orang ieu aya babaturan nu keur nyangot belut teman-teman. Terus sambil ngorok. Nah, ieu tuh. Tanagana kot geus buas kieu teman-teman. Kot geus cigang dut kang layan. Ieu mah datang ka dieu pasti orang bakal mau benang wae. Sama hese gitu teman-teman. Nah teman-teman, iya nyangut deui sana teman-teman, kebetulan ini nyangut deui tuh. Ieu mah gede tenagana teman-teman. Aduh, geus nolol teman-teman. Belutna teman-teman tapi teu beunang di wae teman-teman. Leutik. Cigana ieu mah bakal geus moal beunang soalna geus bakal punung belut lagi geus bieu geus nolol setengah kitu mah. Bakal hese geus hayu teman-teman, orang nean di stek anyar di teman-teman.